Konsulti warung. Konsulti warung. Mohon taruh. Tahna di Nukio atau dalam sing iya gak di nali yang kecopet di petawe hari saya masa pamadegan. Tepu burit. Kawasannya tis seru burit. Siapa siapa berkenan dengan saya? Disegemakan datang ke langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kali ini saya sedang berada di Kampung Cisereh, Desa Dangiang, Kecamatan Banjarwangi. Rencananya saya akan main-main atau ngabuburit ya di sekitaran kampung sini, teman-teman. Nah, di sini juga saya ditemani oleh salah satu konten kreator yaitu Mang Utun dari channel YouTube Mang Utun ya. Dan ikutin terus perjalanan kami atau ngabuburit kami di kampung ini ya, teman-teman. Karena kalau saya lihat di sini sangat sejuk juga udaranya. Apalagi dilingkung oleh pegunungan-pegunungan. Oke, ikutin terus perjalanan kami sampai selesai. Temilu nyeun teu naonnya, Pak. Ah, parupa we beureun. Wih, jangkeun urang dangdosan. Tulu gempur. Datang-datang. Rek ngasana ka puni man. Betul ieu we. Masjid aja mami. Tahu kata. Nya ya nak kadinya. Baru di mana, Neng? Sekolah. Yo. Mau disuguhan? Hah? Mau disuguhan? Si rek konten. Konten mah butuh tah kieu. Ah, apa dari sekarang? Mau kadu, itu anu teh. Tapi nah karena di luar orang. Itu sirek milan peuteu da sok kitu buktiin. Ulah ada heuleuy. Danyaan beringnya di dieu teh. Mun hayang mun hayang-hayang anta dicokot teu kalakah. Oh, bingung urang teh hoream manterkeun. Kurang ini ya pasir pisan. Tuh tinggal kalangan pasir etot nih si Pak. Gunung gitu. Oh, gunung iya maksudnya. Gunung. Saronge. Belahan gunung eta teh bisi pa aja saronge. Ada ada. Di hanap ya di masjid dalam. Ya, eta teh di si Pak. Mah neng kahayang cenah. Tos betahna di Nukio atuh masing iya ge dina liang cecopet ge betah we ari saya masa pamadegan. Kayak kadi sawanya. Orang iya. Itu tuh bisa rek. Disirek nyate dah. No. Disirek nyate ke sawal tuh. Oh benar ke sawal. Barada gitunya. Aduh. Konten di dia. Gaskeun ke mah di dia we. Sekitaran ieu geus ditawarkeun kieu mah. Ah, urang teh jongjon. Oh,
loba, lumbu jair loba, lumbas air. Tuh, jadi lauk emasnya mah bisa disate engke malah bisa dibakar. Jadi namanya. Berarti sawal yakin ka dia urang teh. Ya teh nu kok bunuh ya. Heeh. Jadi air resep makana balong kieu gitu. Ah. Terus mana balong mana resepna kana? Kana laukna. Lauk balong urang di kampung manual. Tuh maep ngeli maep. Yeuna laukna keur engke sawal. Barada gitu nya. 2,5 tuh. 2,5. Iya mah geus aya mah 3 kilo mah tah. Eta. Da bada geus si pangku mah. Seberapa tahun Pak eta ngukur? Ah eta mah aya mah 1,5 tahun. 1,5 tahun. Batang selek itu teh nya. Abi mah ditu karamelak. Mas itu 1,5 tahun deui yang ditu selek. Teu kulayer teh kunaon asli ieu mah. Asli. Nya asli teh makanan dari makanan teh nya. Makanan dari makanan gitu. Makanan dari makanan we mah asli. Oh babareureum tuh urang ieu. Urang bakareun ge sawal. Ayo siap digaskeun ah. Asli. Tapi mesering ka dia mah, Pak? Ngurek. Teu amang we kieu. Oh. Pantal ditu tutus dugi kantos saronge puguheun sabaraha kali. Sok ieu depan sok metawa nu nikahan. Dipayun kantos di saronge tutus dua kali. Tinggal gara imah nini-nini, hek nini-nini. Ah, hek rek runtuh. Iya. Tuh itu bos runtuh mah bos. Ya bos, ya matinya. Oh iya mah ku ieu ku keresek ninya, goyna ku plastik. Oh teh untung ieu ka dieu dapurna teh. Oh iya teh salah ieu teh salah dapur. Heeh ngagubrag. Ieu teh tinggal ieu tinggal spaghetti untung. Eh, nah air kelas di luhur. Kali. Ketinggalan ke. Tadi apa utun euy? Nya ah, teu sia-sia babar kanjang Mang Utun mah. Disugemakeun datang teh langsung. Peuyeumeun. Peuyeumeun. Uy, makan karek melak eta teh pamelik. Saha nu kuriak eta? Ah, dia. Doma. Doma bos. Kuing basa eta mah ka pamungkuk ti dieu teh. Naon naon? Iye, iye. Nah, balaka ieu teh. Suluh bos, suluh lumayan keur nyadap. Nyadap. Boga gula mah potun asli mere kaya ngadar lahang mah. Aya. Lahang ge lahang nu sudah poe. Sudah poe. Di jalan di gigian kita ini. Oh. Rajin rek mere lahang mah anu anu sudah poe. Rajin kita mabok kata mah. Kecil dari si Mang. Aduh. Nu mabok mah tuh lahang ieu meureunna naon teh anu di mun di Medan geus ditimbun. Wak. Betah nari di lemurnya. Umbuahan keur nyala. Betul, urang kang durian ngarek malah. Durian. Eta cigana durian montongnya. Montong di antian di lakene. Iya, damal di suguhan kalbet ge. Ayo rapoleun ya. Heeh, bisa. Mun
Rawasnya tiis ngeruburit. Di mana? Tapi ya emang kada ya apapun tuh sini. Dalam ikannya terus isa mulang nake bakal nanti. Itu orang darurat itu ya tuh. Terus isa bakal mulang nanti itu ya. Ya mau tuan. Mesti tah mulang tinggali. Mesti bahanan. Liar tuan. Dah terus isa ceng dia mulang nake. Nah, maha tuh. Iya mas raja ngusir iya mah tinggalnya. Parahnya. Lain ngusir mah. Iya weh makin nangke. Tuh. Ya orang. Dia hari nganyang dia mah di daerah di kampung mahnya rasa ramah anu kaduh bumi teh buhan aya we mah mali bahan teh lama mati sama anang kula mah teh aya bula ai lahang cing teh nyi da teh boga pisan nya aya nyi sa bukur mah teh sagala rupi tinggal di ieukeun aduh di bahan teh bade atuh ulah teh kenging nu aya mah bade naon beuteuy ieu budak tuh beuteuy teh tinggal aduh kesakeun beuteuy ke rumah jeung na tapi taeun we nu nempo podun we campur lagi tuh kak, salah kayak orang Banjarwangi tuh. Konsulti warung. Konsulti warung. Mohon lepat dan terus. Nggak ibu. Nggak buburit ibu. Mohon. Cak, kata cik kami lu cak. Ah. Konsulti mana mah? Dan. Nih. Wah, ho, atuh dah ulah. Beda jeung keur murah di Kalimah teh aya. Itu baru dah diajak ya, diajak manten leumpangan. On, jik. Itu. Jik, udah ka manten nanti tah ka dieu. Kada yeuh kitu, di dieu ngobrolna. Ba. Di dieu cara ngobrolna. Ya. Ah, engal. Dia seserahannya. Nah itu seserahan, wah, aduh. Dari mana? Cana kemana kan dia pak? Aduh, aduh es campur ya. Nah belah dia itu dua belah dia hiji. Ah, aduh, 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 awas mang. Hehehehe